hartina bakal bisa ngarebut negara Amarta deui. Pek didoakeun ku Eyang Kasep. Sing persanten Eyang bakal dijahit nasibna Pandawa ku kaula. Bratasena. Bongan anjeun geus maehan Kangjeng Rama Bima. Purabaya anjeun geus maehan Kangjeng Rama Gatotkaca. Paman tuturkeun kaula diamuk ku kaula. Sing persanten ka kaula kurang ajar. Ah, permios urang paehan. Duh, naon ieu teh? Tong ngahalangan jalan atuh permios sok ieu. Waduh. Kumaha ieu teh? Teu bisa mengkol kayaknya. Punten atuh. Moal dek karelo.